Pati gaple lamun lai da solong atong ada batas spesial nu nyeluk sorangan moa pati-pati dae batas spesial nu nyeluk sorangan batu poni lamun layang ceratong moa pati-pati dae. Lain bapak tolong, bapak pati, pati dae lamun lain. Bahasa spesial nyelok sorangan, lamun lain apa potongan. Serasa bengkuti gantun, bahasa spesial nyelok sorangan bos kangkung anu bageun. Meka hoyong senes tadi, meka hoyong dasanes tadi. Munggu hari dina semi, sukaya balapatan, koma sapu tasi mati itu daharata. Pauni spesial da sepiharati empang nun tadi palakan mama marasi spesial karedas kantun cadasna nunga gaduhana cucu neng intan anu bager neng intan Amelia yang akan hiburan anak merilingan sisin cai para manalah pala batu konek nuirang cai telaga orang heli karena diri di dunia mama nalena leti segar gogoda baru dikit ciran wae ajamil buah kora si horeng obat kabelum di sarangan mamana yogi ujang yogi anu kasep grup spesial anu sayang yang akan hiburan anak kapungkur katun car hidup ayeuna ka tapasari kapungkur pang turai tina ayeuna mah maskaramin ayeuna patepa deui angka dua angka tilu mama sarati grup spesial ditulis dina lomari grup spesial anu balalakeun bade dua bade tilu asa rambut si rambut panjang grup spesial asa ulah nganyanyari lain hidung ku baju na mama taci anu bage hidung modas kemeja
aku balik deui anu bageur geuningan grup spesial batu koneng nu balalakeun sarasa pangketigantun parata ibu spesial digantur-gantun talina disarengan mama suka esi keur mamat abdi di kantun patas nu nyeluk sorangan di kantun mati nyerita keur mamat abdi di kantun di kantun mati nyerita keur mamat abdi di kantun Pak RT Adok Bacidor Anyar Koordinator RCP anu bageun. Kamana jalan Cibulus apana tia mamana tia anu bageur Abah Adi Grup Garuda Jaya sok inggis ke Cimandiri apana tia mamana tia anu balageur. Urilingan sisi cai nu ilang cai telaga urang eli kana diri di donya mah patas nu nyeleuk sorangan seur gogodeun. Serat salira wangita ditos katampi apa natia mama natia anu ngagaduhan warung serba aya pasir jengko gantene mangtene mana gede midwa hati tersepuk serang atur saksiin apa natia tekawangerang mamah natia anu ngagaduhan warung serba aya pasir jengkol jangan caya malaksana menak bagja sesarengan serat salira apa natia mama natia dina jajarana kalima gena apa natia gena kahartos pisan emot-emot di kamari medek bekja apa natia sesarengan geningan lepat tugas mundut-mundut pipis
biasa. Tenanan apa natian tenanan mon gitu mamah natian kapalai salira. Lelabotan ngajeri nuku panadiri Abah Adi Ketua Grup Garuda Jaya tata ingat tegak teh kamalina. Tata ingat antak berem kuning di sabit saisina apa wakilnya senang jawab RCP. Tata ingat anak dengut neng nur sekretaris RCP tega teh kabinabiana. Menyerik mesir untung mana sepuh RCP kacana gadah no herang mana sepuh RCP no simpati menyerik nikatineng secara kadiri urang. Kerajaan Singosari no ayah di Jawa Timur apa natia mama natia anu ngagaduhan warung serbaya pasir jengkol grup Garuda Jaya haturan abino sana kincir ngait kanaregang. Apa haji bongsu dua saat di anu ngagaduhan barang antik anu sayang neng edot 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 talina urang bengketan talina urang bengketan mamah lempai di sarangan ku apa na dede najana badan najana badan dasok panggang mona batin urang ceketan api salihin mimi salihin urang ceketan Nyai Dewi ayah ubana cabang pulau bambu sana jan sana jan ditulah tali teh nani tomboy anu bager sana pukuh bisa diukur apa natia mama natia anu ngagaduhan warung serba ayah pasir jengkol grup Garuda Jaya nu malalage. Ukur sariri mentek kapilet tapi duriat cuman tel masket kang sara mode si rambut panjang grup spesial di sarangan mama tasi spesial nu gaduh incu dua neng ila
jang yaitan anu bageul hati lir perah diri sumerah kumbang asih tapi napikir tetap ngai diri ngambang kabandang kajamparing ku manena diri ngoyong kabandang kajamparing ku manena kamana atuh kamana neang manena metik atina sareret jeung saliwa mentak tibalat sesailapna ririt manina tutup manina kumambang rasa matur tang asa mati lera pera diri sumera kumambang asih tapi napikir tetap ngai diri ngambang kabandang kajamparing ku manehna diri ngoyong kabandang kajamparing ku manehna kamana atuh kamana metik atina sesahilapna kangasara mod si rambut panjang grup spesial anu bageur desa ngana mama tasi spesial anu gaduh incu dua neng ila jang ian anu kasep di batu koneng anu bala lagu ukur sarire mentak kepile tapi duriat cuma pela maske atih lir perah diri sumerah kumbambang asih tapi napikir tetap ngai diri ngambang kabanang kajamparing ku manena diri nguyung kabanang alang layung ku manena kamana atuh kamana neang manena metik atina sareret jeung saliwa mentak tibelet sesahilapna kang saramut si rambut panjang grup spesial anu bala lagu aturan kanggo ka mamah taci anu ngagaduhan incu dua neng ila jang ian anu kasep barang maju ka lohor paonil spesial papatong nukoning tetembong dui paonil spesial disarengan mamah marasi ngalayang jang-jang naker maruragan pancen gerwasiatan parahman alap-alap batu koneng disarengan mamah nak lena leni grup spesial sore menggok ka asar ajamil buah ngora papatong nukoneng hibarata luhur mamahna yogi ujang yogi anu kasep grup spesial batu koneng ngawahan jajana keur maruragan omat tong kajojonan maskara mina spesial disarengan mama saranti di batu koneng papatong nu koneng teu tembong deui asaramu desi rambut panjang grup spesial leungit ini topami papatong nu koneng teu tembong deui ngiles bewara batu warana pragera dina kadede papasrah agobang leang-leang kanu kawasa agobang leang-leang batu koneng grup spesial deui anu bageul papatong nu koneng teu tembong deui kang saramut si rambut panjang grup spesial ilus ini topamit disarangan mama taci spesial anu ngagaduhan incu dua neng ila jang ian anu kasep batu koneng papato
nu koning tu te modai pak RT ibu spesial ngeles bewara baturna mama suka esi grup spesial batu koning anu bade hajat prakera di nakadede papasrah kano kawasa kang sarah mode sirabot panjang di sarangan mama taji anu gaduh incu dua neng ila yang ian anu kasep batu kone sore menggo ka asar papatong nu koning tetembong deui kang saramu desi rambut panjang batu koning ngageter jang-jang naker maruragan pancen geura wasiatan ayah ucu neng edod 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 sore menggo ka asar bunda nur kang ati timin papatong nu koneng teu tembo deui nini ihan aki ihan ngageter jang-jang naker maruragan omat tok kajojonan kang saramun si rambut panjang. Cik atuh kuring tulungan gulang guling ngana sorangan kuayang ge rerimitan teh nani tombo gas posan lala gesan nyatu kudu kumaha tenani tomoy penyiar RCP canayanu mirosea padahal teh tahan harga mamahna alati anu gaduh tawara masa cak rasa pintu terbuka mon ayanu sasana mutuing dikieke asal noba risnya aheun ulah nu sok nyarike barang ayah mama aladi nonya ahun kerepi kecah lona panota tapi sama tina kanan teh nani tomoy penyiar RCP datacan gaduh panota mana adi anu agaduhan atau warang merasa anu nyilek sorangan haturan adi nusono sanes teman
baca doronya nguji pangerti perate ada baca doronya di sana mama honda waduku koordinator RCP haturan abdi nusono lamun maka cipari kajenaka kajenaka limbangan awae lamun musika nyeri kajenarek ma nyorangan wae ya diri masih cari cing masih emon anda bajiroro topeng penuluh kona jaya anda berang peti bahaji kupir leang leang ulah kak jona-jona natei salira ayanu ngapi najana kerma najana ke senang tahir mama endang anu agaduan apa manep anu nyilak sorangan langkah iling dak kapangir tucarama nyarara cepe anu bangkur geningan mamah na aladi anu ngagaduhan atau warang marasa anu bage nyaku manu dan rokok dina gelas sengot wae nyadi mana pada pohon salawasna Pairate ado bajidor anyar koordinator RCP emotwai Mon hurung-hurung di panggung hurung akarasa Mama oon rawaduku dan anu aku Mon herang di pamidangan apa wakil jat penanggung jawab RCP lano rasa nuker susah neng nur sekretaris RCP anu bagi sedikit jeng kembang amir tangkal honje jeng kanyiri tangkal honje geningan dajang kanyiri dipikir emak ayah yana putra suna penasehat RCP baki kepikir disarangan mama aja negrala pedek mih ayam anu pedo di pasir panjang haturan abdi nusono kembang merah daun aturi hayalan teh nani tomboy penyar RCP lewongan wai lamun atur aku diri yang remah mama na aladi anu ngagaduhan atau wara marasa rejengan wai thank you.
penasaran aku paling liang lamun tetet dinakana aku paling liang anu agak dua anak kebon jauh dua hektar keranyaran jangan jimual kanu liang cenah majan rengan tosan aku bang liang liang jangan jimual kanu liat aku bang liang liang tapi bukti nanya lah aku bang liang liang anu agak dua anak kebon jauh dua hektar batu koneng nan ukur pikannya riu duh cari meci malita nece rame luhur parahman alap alap batu koneng ngan lu barang peti mama nale nale ni grup spesial kabogo direbut batu aduh aduh aja milo buang orang ku harian dinya nyari mamana Yogi ujang Yogi anu kasep grup spesial ku anak deung keraan nyaran jang jimuang kanulia paunia spesial keras atai mamah marasi spesial anu bager cenah majar rislimita tapi bukti nanya lahat malas abah ayo genia ukur ngeheroyak tapi bukti nanya lahat mas karamin spesial ngan ukur mamah nasaranti pekajari jali lecing asa rambut spesial si rambut panjang melita nacir meluhur asa rambut si rambut panjang grup spesial mangluh barang peting mama haci kabogoh direbut batu aduh aduh aku baleang-leang anu ngagaduan kebon jauh dua hektar batu koneng ku hariane ari dinya nyari kang saramut spesial siramut panjang anak deung dari kia daun rasa tinggi pinuhku sayang manuk na aku bang leang leang adiana gusti yang widi para teh imut spesial ngatur raka hoyong makhluk na mama suka esi kumaha Pak Atas anu nyelek sorangan grup spesial sadana heula aku bang liang liang gelak ngelik dina jati gelak ngelik dan
hati. Kumaha rasanu melang Ayah Yana Putra Sunda penasehat RCP jerik saja roning ati disarangan mama hajah ning ralam anu bager. Kumaha rasanu melang Mama Anis Marcela anu bager jerik saja roning ati. Apa wakilnya penanggung jawab RCP di sarang anak kuning nur anu bager. Amandora njuk mulayana di sarangan mama Suminar nu balalager. Apa na dede kuncen RCP di sarangan mama Lepai. Kumaha rasa nu malang jarik sa agobang leang-leang jarik sa jeroning hati. Sumur anu di sisi kulah ayah ucu neng edon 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 anu bager dikuriling tangka capek apa RT ado bajidor anyar koordinator RCP di sarangan mama Oon Rawadungku. Kumaha rasa nu melang tenani bio penyiar RCP aku bang leang leang anu ngagaduan kebon jauh 2 hektar batu konek grup spesial. Nobalalagun